Paling berat estetik. Hati-hati. Mana orang PC, orang PC, orang PC. Buatan hitam tuh nggak selebel ya? PC. Selebel tadi deh. Karena dia lah baru datang. Jadi pasar dari Jang, asita teh can uih. Tuh gambar aha ieu teh. Oh, sakola tuh. 10 gitu 10. Heeh, 10. Ah, itu susul karunya. Yo. Bulan. Yang hari ke susi teteh ke sekolah. Oh, jung kadenya hati-hati di jalannya. Sekolah. Are. Ah. Aduh nyeri. Aduh mak kumaha mak. Aduh. Kelahanya badannya salah lama. Ya. Mak. Tidak ada gobis itu. Gobis? Ratu kumaha ya? Getihan tuh. Getihan mah loba. Getihan kayak curangnya anak saya ieu banyak. Ya. Kumaha sih ya? Mana tuh aduh nah. Iya, aduh. Eta jemput si teteh ka sakola. Teteh, tidak ada gobis itu. Di mana? Itu tuh di situ tuh getihan. Kunaon? Salabu. Apa? Sakit. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Ayo naon teh? Pada nyangkeun ubar tuh si Dede labu. Nya tah ayo ka itu kan we. Ayo. Waalaikumsalam. Pak Ustad. Kunaon ieu teh? Gobis, tadi teh pada ngajemput tetehna ka sakola, Pak Ustad. Meureunnan ato ieu teh budak teh. Ajrut-ajrutan, meureunnan lesang galenganana jadi gobis. Naonna ieu teh? Sampeanana. Anu belah mana? Tah ieu nu ieu. Nuhun. Sok mangga eta. Bang. Jampe harupat. Wah. Tos. Wow. Baik, sabar. Kasih luruskeun aya.
Pak Ustad, dia si Dede tos damang, aya nama. Mangga pada dilajang mah. Sing caget nya. Ya, amin. Tasnya. Bila, Abi, Made Wila. Mohon mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.